selamat diri. Tak gendong kemana-mana. Kemana-mana dengan lain kemana-mana dengan mamawa budak atuh. Hah? Kemana-mana dengan mamawa budak atuh. Hari geus ditinggalkeun di imah da pasea wae jeung anak kucing. Bikeun atuh ka indung. Bayangkeun ku maneh jeung tibatan aing mamawa lomari. Mending anak serangannya. Apa tak naon bikeun ka indungna? Kanu wajibna. Apan indungna teh maot. Da kunaon maotna? Keur ngaramet Nah, wake ngaramet wake maut. digemrong lentah. Digemrong lentah kumaha? Itu teh kijung maut ku lentah. Aya 17 melentah ngagemrong dina bobogaanana. Didudutan teh ku aing. Kumaha? Ceplok ke lentah mun marontok teh. Mun gareunutnya. Pemajikan aing nepi ka teu eling meureunan beak getih. Disedot ku lentah. Dina bobogaanana mangkaning meuni numpuk teh. Aduh, paingan. Marukana guha meureun teh. Murukan saung meureun. Ceplok ke didudutan ku aing. Aing geus kitu. Aing nu ka-18 didudut teh hese. Pageuh. Keureut teh ku aing teh. Kumaha aing geus dikeureut? Aing jerit teh pamajikan aing, goblok eta mah lain lentah goblok. Da jiga pisan gininya. Eta geneuk-geneukna. Keur mah di luhurna jiga ranca. Lain kabina-bina maot teh teu munasabah. Abah, Naon? ayo urang teh dek ka mana, Bah? Dek usaha. Usaha naon? Teuing nuturkeun jelema we pokona mah urang menyaho ditarima gaji. Jang maraban si lain. Ari emak ka mana, Bah? Hah? Emak ka mana? Pan maot. Baheula ge. Ai maot teh naon? Hah? Ai maot teh naon? Maot teh dicanak ku Allah. Ni talete. Oh jadi Allah bogoheun ka emak. Sia mah Kana lo teh banar bawang, abong bebenyit. abong budak. Allah teh nu kagungan urang, nu nyieun urang. Urang teh hirup dimaotkeun deui, ke dihirupkeun deui di ditu. Itu Eta teh Heeh. ni talete teh budak. urang ka Allah atuh yeuh ah. Dek naon? Urang nepungan emak. Emangna Allah teh eta teh supir angkot? Murukan Ya, ku, teh. murukan kuwu beralo. Ai harita emak basa dicana ku Allah jeung kongkorongna. Udah Allah teh copet. Ya, sia teh kabina-bina deui. Murukan si Ius. Alah, ampun. Ari harita basa emak maot ku Allah dicanak sareng gengge. Coba ting. Manya si Allah butuh tempe. Gengge. Oh, gengge. Juga aing tempe. Alah, Udah budak. Abah, naon? ujang yang disunatan, Abah. Karunya teh anak. Heeh, kayak geus boga duit. Nah, dari sunatan mah lain ku duit ku peso. Apaan eta teh nu nyunatan teh kudu diburuhan. Raji sunat teh.
ku abah keretna atuh tong nitah batur. Teu bisa jampena. Diajar. Geus gede kitu eueuh ka becus. Nah, abong bebenyit. Ya, jelema di dunya teh geus kabagean masing-masing ahlina. Aya anu ahli nyunatan, ahli seni, polisi, tangtara, petani, tukang tani, supir. Eta teh nyambung jeung pangabutuh sarerea. pada boga keahlian. Anu ngawarung, anu dagang, nu meuli. Tak kitu hirup kumuh di dunya teh nu matak cing aya gunana hirup teh keur balarea. Pada boga keahlian. Kudu boga-boga, kudu masing-masing boga keahlian. Iya. Anu mangpaat. Gitu. Abah, Naon? hayang disunatan abah buru-buru. Heeh, engke tenang geus boga duit gede. Nya nyungkeun ka pajak. Dia ayah wae cenah ujang maneh mah can disunatan. Teu meunang maca Quran, Teu menang ngaji. can disunatan. Wah, cuk saha teh? Cek saha. Diajar mah keun bae can disunatan oge. Da budak ieu kudaekna ge untung. Apaan maca Quran mah kudu abdas heula cenah da. Heeh, ada rek ablas heula dek henteu. Nu penting mah diajar. Diajar. Kudaekna ge untung. Ai diajar mah. Hah? Iya. Enggeus eta ge diajar alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho. Tah geuning. Eta gini bisa. Teh huruf hijaiyahnya. Iya. Heeh. Alif, Ba, ta, sa, hai alif teh bisa dibaca A, bisa dibaca I, bisa dibaca U. alif teh Iya. Sugane pi ustade. Gara sok ku abah bacana. Ejah. Alif jabar A, alif JRI, alif PSU. a i u. Tak itu. Tak kitu eta pinter budak. Heeh. Alif naon bieu teh? Alif JRI. Alif jabar A. Alif PSU. I a u. Itu Sakitu ge. bisa dibacaan, bisa dibacain, bisa dibacaun, Allah eta budak. Heeh. Lamun hayang in bisa ditangwin atau bisa alif yang harapan nun. seperti Alif nun mati jabar an Oh, eta geus kadinya budak. atau alif tangwin jabar an, alif tangwin JRI, alif tangwin PSU. anturkeun Aninun. ai heeh. Ulah Heeh. dibawa ngalonyeng budak teh. Sugan we jadi lebe. Ayahan teh aya alif yang harapan nun, Model alif nun mati jabar an. Sok abah diajar. Sok diajar. alif nun mati katabrak. Si belegu. Itu katabrak dari anak asing. Nepi ka kokosehan. Karunya. Bapak Ujang ngalonyeng. B tangwin jabar ban, B tangwin JR bin, B tangwin PS bun. Bantingkeun. Ban bin bu. Ban bin bun. Heeh bener. Meni awam pisan kana agama. B jabar ba, B JR B, B PS bu. Bakakak. Babi bu. Cida pisan. Dasar kolot belegu. Tak kitu. Abah, Naon? ujang hayang motor, bah. Naon? Ujang hayang motor. Wah, sia. Nu lain-lain. Can wayah. Kudu boga SIM, kudu geus dewasa, geus umur 18 tahun, 17. Karege. Can sawawa maneh teh. Karege 6 tahun. Hayang motor, abah.
Aduh, takut keke. Gablek duit di mana? Ngiridit abah. Coba. Lah, Teu gablek uang muka. Tak ngiridit. buru-buru abah. Kudu boga kartu kulawarga. Pan aya di abah kartu gaple. Si goblok. Abah menang. Abah buru-buru hayang motor abah. Kudu boga Sia teh Riku keke. aing oge teh di baju borora meuli motor. Buru-buru abah. Naon teh sia murucut? Kapan kita tadi aing hayang motor teh. Lain dibawa ka WC. Hayang modal budak teh meureun nya. Lain-lain. Nah eta nyebut ngiridit tadi atuh sia teh. Iya beteng uing ngiridit nyalingit. Alah deuleup tongong aing ka podola. Lawan kacai.